Kasusnya konfirmasi positif COVID-19 di Kampung Sukalaksana, Desa Cikahuripan, Kecamatan Lempang, Kabupaten Bandung Barat, Begi Roncat. Reana genep puluh genep warga kudu ngalakonan isolasi mandiri, satu tas patarema jeng warga anu digawe dina widang jasa wedding organizer. disa panjangjang Ja anu ngadegdeg Galalowok RT0 Hiji jeung RT 0 tilu, Meh sakumna akses asup nyaeta Gang Kiude Jalan Pakampungan ditutup ku anggota RT katutlinmas Kelurahan di eta tempat. Cara nutup na OGK wilang tradisional, ukur make awi jeung pot kembang, Uukur warga pituin anumatu dita tempat anu menang Lar subte. Sdeken pendatang mah kasup Pagang tisal Warrenun dipariksa sacar kekep. Warga nusejah ngadegdeg ke Eteralowok kudumake masker minangka tareeka pike negdeg sumbarna coppid 18. warga Nusamenaka konfirmasi positif ayat 25 urang satu tas ngaliwatan sowab tes nambahan jadi genep 10 genep urang pasien anu ka konfirmasi positif karanana pasien anunandangan panyakkin ayah gejala diantarana baru Dajeng Nusawawa asupkana Cluster wedding organizer tuwangun Alhamdul saya... saya punya itu daratnya punya Mohon saudara, saudara jawab Ibu. Saudara Yana, teh, Tony. Saudara Yana, saudara Bunda, penggembira kita. Tiga puluh kena punya, uhum. Ibu. tuh sabar alami, Bu. Isolas Ibu, isolasi, bu. Nah, isolasi oh, nah, membeli, pertekan, kena, eh, itu selalu kena ningo. Ibu, Mau mohon WhatsApp, apakah kan kena? itu, mana Bima, Bima, kenana, Bima, Ibu, Ibu. Oh, dari mana, Bu? Kenanya, Bu? Eh, ini sebelah, kan sebelah. Iya, yeah. Terus eh, episode hari Jumat, iya. Yeah. akaninteraksilah yeah. seangmu eta warganu genepuluh genep urang teh Kiwari ngalakonan isolasi Mandiri di Imana Sewang Sewangan kabutuh pangan eta wargau positif teh dikokolaken ku pihak Des desa Tina hasil swadaya warga Kiwari di desa Cikahuripan total anu ka konfirmasi positif ayah geneppul salapan urang Algi Muhammad Gifari yang Bandung TV.